Kalau seandainya rumah ini dijadikan ibadah, tempat ibadah, ari ibadah, jabati bagus, cahaya na cahaya Allah, insya Allah rumah berkah, baiti jannati, rumahku sorgaku. Tapi lamun sana ima, sanajan ablag-ablagan, kamarna puluhan, modalna miliaran, mun eueuh ibadahan, hanya cahaya neon dan lampu hias saja. Sementara mun teu aya cahaya Allah, teu aya cahaya Rasul, teu aya cahaya wali, eta imah teh poek di pandangan Allah. Dikala imah eta poek munggu Allah, kenu enteupna iblis, setan, laknatullah ngumpul di eta imah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa walah, amma ba'du. Para kiai, para asatid, baik tirangkas, tipasir bolang, tidiyena, mudah-mudahan guru-guru urang sing sarehat panjang umurna. Para habaib zuriat Rasul, mudah-mudahan ku ayana habaib urang menang barokah. Penata acara sahabah ngaran Abah Abah Sukarta, mudah-mudahan panjang umur banyak, mudah-mudahan diberes sehat. Kori kita Al-Mukarram, Ustaz Fauzi, Ustaz Fikri, ibu-ibu, bapak-bapak, bil khusus sahibil bait Bapak Rohyadi, salametan imah, mudah-mudahan imahna berkah, imahna pakai ibadah. Jeung nu hadir urang kabehan ngadoa, mudah-mudahan dibere panjang umur jeung ibadah, dibere jembar rezeki jeung ibadah, dibere anak incu turunan dareng ibadah, jeung mudah-mudahan maut urang husnul khotimah. Amin ya Allah ya Rabbal ya Rabbal. Dulur-dulur sadayana, urang hirup di alam dunia, isuk pageto bakal pindah alam ke alam barzah, alias urang bakal maut. Bapak-bapak maut, ibu-ibu maut, pejabat maut, rakyat maut, embe paeh, kebo paeh, sapi paeh, Haji Pudoli saya tadi ngomong paeh dah. Ya Allah, maka samemeh urang maut siapkan bekal, karena ieu imah dibangun teu ujug-ujug, aya bekal, aya batu belah, aya semen, aya pasir, ngawujud imah. Urang kabehan bakal maot boga impian, diditu hayang boga bangunan di sorga, ayeuna geura siapkeun bahan-bahanna. Samemeh urang maot, maka nu perlu dijadikeun bekal salat. Lamun urang salatna bagus, salatna rapi, salatna cak fikih akur, insyaallah eta salat urang bakal nganterkeun urang kana rahmat Allah. Kabeh nu tukang salat bakal ka surga. Teu cukup ku amin kudu salatnya. Salat. Maka kuarima urang bapak-bapak salat bae rarapi. Nya. Baguskeun hubungan jeung Allah, rapikeun hubungan jeung manusia. Geus, japil pres geus. Bener ta? Jacaleg geus, bener ta? Menang jeung eleh urusan Gusti Allah. Ulah sampai papaseaan gara-gara beda pilihan, rugi amat. Kadenge, Bu? Ja urang di kuburan mah, di akhirat mah nunulungan urang teh amal urang sorangan. Kamari caleg nu didukung kurang, nu menang, nu eleh, nulungan moal di akhirat. Kamari capres nu dicoblos kurang di akhirat, nulungan tamual.
moal atuh rugi amat urang ngabelaan jelema nu moal nulungan sementara urang ngabaikeun nu bakal nulungan. Aya nu pohara ngabela dununganna, ngabela caleg pilihanna, masangkeun baliho sampai subuh, aya salat subuh henteu. Aya da. Mana jelemana? Ya. Berdewasalah dalam demokrasi. Ulah pasea bo jadikan bae hiburan. Nomor hiji aya di dieu, nomor 2 aya eueuh. Pendukung nomor 3 aya. Geus melebur jang geusan ulah bareuh bae. Ya. Nu ngadukung pasti manehna teh ngabaguskeun dununganna. Cakamari teh jelema nu ngadukung 03. Heh, dah salat diganjar. Puasa diganjar. Ngaji diganjar. Ieu catetanna di Lauhil Mahfuz MD. Cak 02 teh sorry. Pan bisa sholat ge boga tanaga, bisa ngaji boga tanaga. Nanti saya punya program makan gratis supaya badan pada gemoy. Ya Allah. Nomor 1 ngomong, kita ingin ada perubahan. Aminin aja dulu. Nduk nang mangnan dipilih ku urang, nu didukung ku urang, catetanna di Lauhil Mahfuz, saha nu bakal jadi geus rengseh, saha nu bakal jadi dewan geus rengseh. Adapun adil teu adil, jujur teu jujur penyelenggara, maka ikhtiar itu yang di situ Allah akan menitipkan pahala lamun jujur jeung adil, bakal diteuneun dosa lamun teu jujur jeung teu adil. Maka urang mah jelema beriman, ulah parasea akur deui, ngahiji deui, babarengan deui, sadayana sanggakeun ka Gusti. Ya mami toha jeng minantu beda pilihan caleg teu ngomong. Minantuna milih caleg dukunganana nu warna koneng. Mitohana milih caleg dukunganana warna beureum. Eta mitoha di anteran jeruk ge hating teu dihakan. Koneng. Giliran salak mah bersih. Samangka ludes jeung cangkang-cangkangna. Beres ngakan samangka manehna mulus beuteung cak anakna, bah kunaon nyekelan beuteung bae, aing nyeri beuteung. Isingkeun bah, embung koneng. Ulah kitu nyamangnya. Tuh. Maka ieu Mang Rohyadi ngabangun sakieu poharana dengan biaya yang tidak sedikit, waktu yang panjang. Kalau seandainya rumah ini dijadikan ibadah, tempat ibadah, ari ibadah, jabati bagus, cahaya na cahaya Allah, insya Allah rumah berkah, baiti jannati, rumahku sorgaku. Tapi lamun sana ima, sanajan ablag-ablagan, kamarna puluhan, modalna miliaran, mun eueuh ibadahan hanya cahaya neon dan lampu hias saja, sementara mun teu aya cahaya Allah, teu aya cahaya Rasul, teu aya cahaya wali, eta imah teh poek di pandangan Allah. Dikala imah eta poek munggu Allah, kenu enteupna iblis, setan, laknatullah ngumpul di eta imah. Lir ibarat jelema anu tara maca Quran, teu maca selawat, di hatena eueuh Gusti Allahan, eta hate poek. Lamun imah poek jadi nggon enteup setan, hate poeke jadi markas setan. Lamun eta imah jadi markas setan, lamun hate jadi markas setan, gersang, gundah, gulana, eueuh tenang, eueuh tentrem, karena ketenangan itu bukan pada materi sesungguhnya. Tapi lamun imah pinuh ku cahaya Allah, sarolat di imahna, hatena pinuh ku cahaya Allah, daik zikir, daik maca selawat, daik jarah ka para wali, daik maca Quran,
eta imah, eta hate caang. Lamun imah hate caang, maka eta imah jeung hate jadi enteup malaikat, markas malaikat. Lamun dienteupan ku malaikat, tenang, damai, tentram, bahkan doronganana kana ibadah. Amin ya Allah ya Rabbal. Tak mudah-mudahan urang paku Allah dibere daraek ibadah. Amin atuh. Tapi insya Allah hari urang dieu mah urang cogrek Haji Pudoli wau bener komo awewena insya Allah ieu kabeh awewe soleha. Kos nuhuh aminna mah eta nya. Soleha dan teteh. Hayang soleha hayang. Aya syaratna endeuk moal. Bejakeun hiji taat ka Allah jeung ka Rasulna, kadua taat ka salakina sepanjang perintah salaki teu maksiat ka Allah, katilu ieu nu beurat bejakeun taulah moal marah. Anda bisa dikatakan wanita soleha lamun geus ngizin nyandung ka salakina. Ngizinan moal, ngizinan moal, ngizinan meureun datang ka paeh moal. Oh bah, masya Allah. Berarti urang dieu mah lamun hayang kawin deui kudu nungguan pamajikan. Maka urang doakeun mudah-mudahan pamajikan urang gerak sadar lain paeh. Masya Allah. Bu, bu, bu. Ngizinan moal. Sakali deui ngizinan moal. Kumaha mun cak salakina kieu? Ya, duit ya jeung si eta 5 juta tiap minggu. Sabulan berarti 20 juta. Tah duit 20 juta tah. Tah tadi tuh tah bawa tiap bulan 20 juta ngan kakak izinan nyandung, diizinan moal. Laju duitna dicokot moal. Haram jadah deh. Iya oknum dinas perizinan ya. Hai duit dicokot izin teu kaluar ya. Bobo ngizinan moal. Eta jalan ka surga endek moal. Berarti teu hayangeun ka surga ya. Kumaha lalaki, lalaki mah sanajan teu diizinan ge mun endek mah bisa bae. Betul Habib Fahmi? Lalaki mah loba cara, loba akal. Sanajan ku pamajikan teu diizinan, mundek mah bisa bae pura-pura zara. Tiap malam bu Jumat zara ngomong nama horeng gilir kanu ngora. Aya nu kitu? Ih. Korban kabeh. Tiap malam Jumat zara. Jarah malulu majijen. Ieu mah Royadi jarah bae. Tiap malam Jumat zarah, malam Jumat zarah. Cak pamajikanna ka, ieu kakak zarah bangunna ngeunaheuneun amat. Kula ilusi, euy teu bisa. Ieu mah khusus penjarahan lalaki. Lain cenah eta zarahna di mana? Kieu cak salakina zarahna naek laju aya gunung dua. Laju zarahna di gunung, teu di gunung mah ulin doang sakeudeung. Laju jarahna di mana kah? Tah di gunung turun aya sawah leutik mah. Sawahna aya jukutan kah? Jukutna hideung puguh mah. Laju eta kakak jarah di dinya. Masya Allah kak. Ngomong nama jarah horeng mah gilir kanu ngora. Ngomong nama jarah horeng mah boga nu ngora. Tah lalaki lamun ngomong jarah ternyata gilir. Tah lalaki khianatan debo. Jahatan teu bo. Kumahakeun? Astagfirullahalazim. Serem ngadenge jawabanana. Aya nu ngomong cekek sagala. Aya nu ngomong pencet pelerna astagfirullah. Boro-boro dipencetnya. Kasindreuk ge hararejo kami. Ya Allah. Eta ngomongna zara. Jumat harap zarah doi, Jumat harap zarah doi, Jumat harap zarah doi. Menang sekian puluh Jumat, cak manehna neng, ialah lakon zarah geus aya hasilan. Ku guru titah mencit embe, embe na 2,5 juta, kakak karak boga duit 1,5 juta. Cak pamajikan anting neng be buka. Anting na dibuka, cincin na dibuka, gelang na geh. Ngomong nama cana lalakon zarah meuli embe horeng mah ekah anak nu ngora.
jahat teu? Masya Allah. Kunaon eta ibu-ibu embung tuh dicandung, embung di dua, teu daek ngizinan. Sakali ditanya ngizinan teu moal, cak ibu-ibu Haji Budoli moal ngizinan. Kami ieu lamun di dua, lamun salaki berpaling nyeri hate kami. Aik itu kunaon bu? Atupan kami ieu geus nyerahkeun diri sepenuhna ka salaki. Dimulai beres akad nikah dinasehatan ku kiai, cak kiai neng mana aya geus boga salaki, aya nama langkah ku masalaki, kaluar ti imah kudu izin ka salaki, jeung maneh kudu ngalainan salaki, teu meunang nolak kana kahayang salaki. Sipatan rumah tangga lamun geus kos kieu neng kudu sipatan cengkeh, mun nu salaki kenceng nu neng bekeh. Nurut ka haji dibekeh-bekehkeun bae. Anak sampai 7 ieu teh akibat bekeh. Dahar salaki teu kudu masak, ngeunaheun tinggal am. Nyeuseuh teu kudu nyeuseuh, salaki tinggal make, nu nyeuseuh kami. Maka lamun kami di dua, salaki berpaling ti kami, nyeri kami. Cak ibu-ibu nyeri lamun salaki berpaling, embung di dua. Tapi kunaon? Allah nu mere ka urang sagala-galana, nyiptakeun tina cai nu hina jadi manusia nu mulia, diberian ku Allah rizki, teu eureun dahar, teu eureun nginum, teu eureun napas datang ka peuting. Ieu Allah nu mere sagala-galana, tapi kunaon urang loba berpaling bae ka Gusti Allah. Cak ibu aing geus mikeun ka salaki sagala-galana, cak salaki ku aing pamajikeun geus dijumponan ka hayangna, tapi kunaon berpaling bae? Aduh, nyeri amat salaki dikhianati ku pamajikan, nyeri amat ieu pamajikan dikhianati ku salaki. Urang nyeri dikhianati, tapi kunaon urang selalu berkhianat ka nu mere sagala-galana ka urang, nya eta Gusti. Mana hianat ka Allah? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah ngagrogkeun ka urang, hayu babalik maraneh ka aing, hayu salat, hayu sujud. Eh nu dagang ngadenge azan, dagang bae teu salat, padahal bisa dagang dengan Allah. Eta khianat ngaranna ka Allah, ngaduakeun Allah jeung dagangan. Eh nu di sawah kadenge azan, kunaon teu eureun, kunaon teu salat, jojong bae nyawah teu salat, ngaduakeun Allah jeung sawah, berpaling ti Gusti Allah. Hei ibu-ibu, urusan rumah tangga sampai poho ka salat, padahal azan kadenge, awak sehat, otak cager, hirup dibere ku Allah sagala-galana, teu salat, ngaduakeun Allah ke jeung dunya, berpaling dari Allah karena dunya. Maka ulah nyalakeun sasaha, mun di akhirat urang disabodokeun ku Gusti. Awas bu, bapak-bapak, mudah-mudahan orang daraik sholat kabeh. Eleh baik bu ibu-ibu, mudah-mudahan orang kabeh daraik sholat. Amin bu. Nyiar minantu nu daek, awas ulah saloba duitna bae. Gitu. Mun aya bujang datang ka imah ibu ulin, tanya, orang mana jang? Oh abdi urang rimpak, urang rimpak mati lo kanja, urang mana ceng? Oh abdi mah urang kaluwung. Oh urang kaluwung. Enon ke dia nekulin kasih neneng. Neneng mana ya? Eta neneng eta anak ibu panggilan Ocon, kembar eta nu hiji ngaranna Helna, nu hiji ngaranna Tetna. Ieu deuk ka neneng Helna apa ka neneng Tetna? Aik itu ibu aya neneng Helna aya neneng Tetna, aya. Neneng Tetna putih, neneng Helna rada hideung saeutik. Abdi mana ka neneng Helna? Tah indeuk ka neneng Helna, neneng Tetna diambihan deui ku ibu ya. Jang. Ujang sok sholat, alhamdulillah. Pernah mas santren, pernah sanajan ngalaman sakedeung ge. Bogoh ka anak ibu, bogoh. Hayo, geura bejakeun ka kolot Ujang, geura lamar anak ibu, geura tikah anak ibu. Ibu teh sulit nyar minantu, asal daraek sholat ditikahkeun, urusan rizki Allah nu nanggung. Yo, ibu-ibu nu hebat model kos kieu, aya eueuh potongan anak. Mun aya nu ulin nu nganjang ditanya gawe di mana, toto talain
Abdi mah di pabrik spin mill, Bu. Pabrik BH, Gawe di mana? Gawe we gawe. Lamun geus gawe terus kenjang, lamun can gawe hampura we nyajangnya. Ibu mah kapok boga minentu nganggur. Baheula ieu anak ibu bintang kampung kembang desa, ditikah ku lalaki nganggur. Baheula mah kulitna sao mateng kuari sao buruk. Geus lamun gawe teruseun, lamun can gawe hampura we jangnya babarayaan bae. Lalaki mulai dikitu-kitu. Ibu caketna budak lalaki. Moal ngauduk mun teu boga kalapa ieu kula. Ka dieu datang lain ka bawa ku cai leuncak. Moal datang ka dieu mun can siap sagala-galana. Oh berarti maneh geus gawe? Geus, Bu. Di mana? Di dinas peternakan. Horeng ngalasireum make gantar teh. Ay abah, abah mah di dinas perhubungan, bagian transportasi darat, orang ngojek di pengkolan. Lamun nu ditanya gawe, lamun nu ditanya duit, lamun nu ditanya dunia, lamun nu ditanya lain akhirat, berarti ieu urang termasuk jelema goplah poho hate ka Allah, sabab diajak anak urang untuk lupa kepada Allah. Itu muncul dari lemahnya iman, timbul dari kurangnya keyakinan. Maka hebatkeun iman urang, kuatkeun iman urang, tebelkeun keyakinan urang. Jadidu imanakum bila ilaha illallah. Banyak bacalah ilaha illallah dan kumpul dengan orang-orang yang soleh, bertatap muka dengan ahli ibadah, sasalaman jeung ahli Allah, dan cintailah orang-orang yang mencintai dan dicintai oleh Allah. Lamun cinta jeung mencinta kajala menupakekan cinta ku Allah, insyaallah Allah bakal cinta ka urang, sebab urang cinta kajala menupakekan cinta ku Gusti. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Apakah kamu ngadenge? Dengein ya. Iya, geus ibu-ibu, I zaman-zaman akhir, urang loba poho ka akhirat. Ieu zaman akhir. Ya. Lamun urang di zaman akhir pernah ngadenge baheula bakal aya fitnah dajjal, aib dajjal nama can muncul sosokna, tapi isme-na fitnahna kuari geus karasa di lingkungan urang hadirin. Ayo. Bu. Bu, mana contohna kieu? Nuril beril. Ih sampai keur ngaji kan kadenge ka ditu. Tuh. Bener teu? Jadi ku lagi rada unggut-unggutan saeutik. Ieu real. Mana asal mailul qalbi, condong hate lain ka akhirat. Condong hate eueuh akhiratan sama sekali, di otak teh dunya bae eueuh akhirat sama sekali, eta urang kena fitnah, fitnah dajjal. Ibu-ibu ngobrol jeung baturna kieu, "Hei, aya anak teh nu gede di mana kuari teu ka tempo-tempo masantren kitu?" Tah nu nanya ngomong gitu. Kumaha eta ibu nang ngajawab? "Ih, masantren tinggaleun kuari mah." Eta ibuna geus kena fitnah dajjal. Penting ngaleun atuh masantren pe moal bisa asup ka toto sia. Dajjal, fitnah dajjal. Tujuh kuari anak di mana? Nu gede anak aing kuliah di Bandung di ITB Institut Teknologi Bandung. Bagian listrik kamar ge tutung ka setrum. Ayeuna nu kadua mah anak di IPB Institut Pertanian Bogor. Ayeuna keur PKL keur praktek. Di mana praktekna? Atuh nyawah 3 hektar sorangan bae. Aye deuk nyawah mah naon kuliah luhur-luhurnya. Malah aing boga minantu kabeneran can ya boga minantu. S1 beres, S2 beres, S3 beres. Tarariis awakna ge ayeuna. Ari maca Qur'anna, maca Qur'an mah aya ustad, aya kiai. Ai salatna anak sia, salatna bisa nyontoh jaka tempo. Ieu ibu nu kos kitu geus kena fitnah dajjal. Mun di lembur anu mondok geus saeutik, ieu lembur geus mulai ka ismuan ku dajjal. Bu, ka masjid deuk naon? Salat.
Pak. Uy. Di jero salat aya takbir, aya tasbih, aya tahmid, aya tahlil, aya Quran. Laju bere salat urang wiridan. Geus kuduna mah ka masjid mah mawa tasbih. Tapi kuari tasbih mah tinggalin, handphone mah dibawa. Bener teu? Aya nu nanya, ka mana Mang? Ka masjid. Pan mau handphone? Ush. Mun tinggalin bisi kabuka ku mana budak. Pan abah seuri bah. Banyak handphone bah. Kuarinya banyak. Masya Allah bah. Eta bah budak ngarora, budak letik tah sakieu ieu teu daek ngaraji main FF bah. FF. Mobil Legend. Eta di masjid handphone, tasbih mah eueuh. Ka mana Mang? Ka masjid. Pan mah handphone aing mun tinggalan bisi kabuka sebab di kontakna aya tulisan Yanto padahal Yanti sabenerna mah. Tuh. Barangkeur salat handphonena aya nu ngebel. Laguna juragan empang fitnah daj bahkan ayah marbot tukang ngepel di masjid begitu manehna ngepel di masjid poe Jumat mangga terpikiri eta manehna keur ngepel eureun heula sebab ieu marbotna teh duda boga kabogoh janda pirang telepon manehna ka kabogohna video call. Halo Yang, kamu di mana poek amat ini? Caka Bogona, ah kepo banget sih. Iya, aku nanya kamu di mana nih poek amat? Aku lagi ngising. Tuh, Caka Bogona, masa sih ngising bawa handphone? Ah, nggak percaya? Ih, nggak percaya? Tuh tainya, tuh tainya. Tai disorot. Caka Bogona, yaudahlah aku jariji. Kamu di mana? Aku lagi di masjid mau ngepel hari Jumat tuh. Ini embernya, ini pelannya, ini sapunya. Itu di botol super pel. Kok tinggal setengah setengah tadi diinum gue yang tadi. Eta padahal video call deket kurung batang. Ya udah Yang ya, ya udah. Di jero mas fitnah daj. Fitnah dajal pak. Kuarikir muter baik Telkomsel Indosat nyiaran menara masjid nyiaran menara musola ogah mana yang ngabangun ti dasar ti awal kudu ngontrak tanu kudu nyewa tanu nyin tower ainap menara masjid jadi sasaran. Ada sebagian yang berprinsip dan berpendapat bo alhamdulillah kita dapat rezeki masjid orang menang biaya masjid orang menang dana ngajak nyaran mahese dikontrak 1 tahun 100 juta misal 5 tahunan dia 500 juta misal dulur fitnah dajjal sampai kadinya ai masjid mah jaringana ke Allah masjid mah jaringana akhirat ai Telkomsel jaringana bisnis jaringana politik numain didinya judi online didinya judi slot didinya micet didinya aplikasi tepuguh ayah didinya piraku amat masjid yang ibadah ke Allah kudu dibangun make duit menang nu tepuguh tapi ayah nu narima kena fitnah daj terus ya makana ayah penangkal tina fitnah dajjal anu kurang genggis kamaklum penangkalna cuman sanggup macakna poe Jumat lamun orang maca kahfi poe Jumat dulur-dulur orang cogreg lamun orang maca kahfi poe Jumat isuk-isuk poe Jumat istiqomah lamun orang anak orang keluarga orang terutama orang ya kolotna bapana ibuna maca kahfi poe Jumat eta cahaya surat kahfi bakal menjadi perlindungan bagi kita dari fitnah dajjal amin atuh osok maca na osok alhamdulillah ngomong osok bae heula tiloknya penting ieu mah ai bapak-bapak mah teu kudu ditanya insyaallah tilok
sarwa jeung kula. Males mun teu dipaksakeun mah beuh masyaallah. Bobo. Bo. Lamun ibu ngomong Haji Fudoli, eta surat Kahfi mah panjang. Kami mah awewe nyeuseuh, kukumbah, ngepel, mandian anak. Sasibuk jeung sarepotna, lamun dipaksakeun minimal 10 ayat di awal surat-surat Kahfi, eta insyaallah mun dawam bakal ngajagaan urang, anak urang, keluarga urang. Insya. Teu 5 menit-menit aja. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minin الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت kalimatan takhruju min afwahihim iyaquluna illa kadhiba fal'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadhal hadithi asafa إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا إتا datang kana rosada teu 5 menit henteu. Hei. Karunyaan anak urang, incu urang, keluarga urang, supaya imana mantep, akidahna tetep dugi ka maot, iman urang, akidah urang mantep, teu tergoyah ku fitnah dajjal. Poe Jumat baca Kahfi wayahna neu ka pabrik, tas subuh paling oge eta lamun 10 ayat 3 menit. Ndeka pabrik tasubuh lamun sampai akhir surat Kahfi ahada mun macana tartil paling setengah jam, lamun hader macana gancang 15 menit. Ndeka kantor wayahna ibarat bendungan anu geus bedol teu bisa dibendung ku batu beulah, ieu cai caa teu bisa dibendungan ku cor, maka menta urang bendungan ka Gusti Allah, pikeun ngajagaan iman, ngajagaan keyakinan, ulah sampai direnggut ku fitnah dajjal sehingga orang maut kabehan mawa la ilaha illallah muhammadur. Yes, ibu-ibu, bapak-bapak, dulur-dulur, nyah, mudah-mudahan orang ku Allah dibere daek ngara raji, dibere daek sarolat, anak-anak orang mudah-mudahan dibere daek mondok jadi santrinya, cengnya mengaji kisarwa santri ceng kos aceng gitu tah santri Haji Fudoli gebo cak batur bae ustad, cak batur anu ngomong leuwih padahal mah kula mah santri bae sarua santri. Makana pangdoakeun Haji Fudoli, mudah-mudahan di Haji Fudoli dibere ilmu manfaat, dibere daek ibadah, anakna soleh-soleha, amin ya Allah ya Rabbal. Ya sang dia dulur anakna mun aya nu can mondok geura pasantrenkeun supaya ke urang di akhirat aya nu nulungan, sabab urang bakal dipenta pertanggungjawaban tentang anak-anak urang. Mudah-mudahan jadaek mondok eta pitulung ti Allah.
Moga-moga orang menang pitulung ti Gusti Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dulur, sekedar warta ieu Mang Rohyadi datang ke Imakula mun teu salah saminggu ka tukang. Dek aya salametan cakula tas magrib sebab beuting kula boga janji hiji jeung urang Priuk, Priuk Trajeg. Dua jeung urang Belaraja. Mang Rohyadi moal bisa ngadoakeun bae. Henteu wayah cenah kaji tas magrib. Oh, bener tas magrib. Ya, jadi kula hampura bunya ibu loa kebubar gedeng aya kori deui insyaallah aya nu sanesna hadiran dugi karengse. Jadi kula menok jalanna jalan ka dieu ka terowongan teh aya kene terowongan nya. Deket Mang Amsin ka ditu aya terowongan. Oh, jalanna anu bagus deui nya. Alhamdulillah. Nya iya kula doakan dia nya kula dianggap deng-dengan kula hayang diaku jadi dul dai ka kula ngaku dulur minta duit insyaallah jalain sasaha cuman hampura be kula kadite kos teker bujangan bujangan kula pan umpar ampir jangaran age kula pernah di Pasir Nangka tajeng kajinjen Haji Alimi tajeng kula sok entep dan wamanta abah heli ya. Aik gua emang semoga anak halibu, halibu waktu nabo. Kadang-kadang ngopenan anak, kadang-kadang ngopenan. Tapi anak kula geus tilu ya. Tapi demi Allah ya mah, hampura. Demi Allah bu, sanajan anak kula tilu, kula can pernah ngalahir. Lalaki mah can pernah ngalahir. Di mana can pernah ngalahir berarti betana bagus bae. Mun awewe lantaran ngalahir atau aya penurunan kualitas gitu. Maka ibu-ibu jeung bapak-bapak urang dia urang doakeun ya Mang Rohyadi imahna sing berkah. Lajeng mudah-mudahan imahna jadi imah nu pake ibadah, imah nu pake kacinta ku Allah jeung dicintai ku jalma nu cinta ka Allah. Yatimna mudah-mudahan bertahan di imah ieu. Janda tuana doa pakna jalma lemahna mudah-mudahan carintaan ka imah ieu jeung moal kurang Mang Rohyadi ketika orang merhatikan yatim janda tua jalma jompo insyaallah pasti ku Allah bakal ditambah-tambah milik rezeki. Nah sakitu bae nya hampura kakabehan wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.